nanti anjeunna teh ngalaksanakeun salat teh ngan 3 kali di masjid teh nya. Jadi ngan 3 kali Kangjeng Nabi teh di masjid. Itu pernah dilaksanakeun dan masuk Kangjeng Nabi teh di masjid teh. Namun cenah nu ngalantarankeun ayeuna teu dilaksanakeun ku Kangjeng Nabi saking Kangjeng Nabi mah boga rasanya karunya karumatna nya. Ya di samping Kangjeng Nabi waktu ngalaksanakeun teh sahabat teh teu ngajakan hayu cenah urang salat bulan puasa kata Nabi, "Hei sahabat-sahabat, bayana datang bulan puasa kudu salat sunat." Teu. Ya. Jadi cenah Kangjeng Nabi kunaon nyalira ngalaksanakeunna Kangjeng Nabi. Nah, cenah jadi loba sebab sejarahna ketika Kangjeng Nabi sholat di masjid salah sakurang di antara sahabat ninggal Kangjeng Nabi sholat. Ya. Anu ayeuna si eta sahabat anu ninggal Kangjeng Nabi sholat teh tanpa ayeuna diparentah ku Kangjeng Nabi tiba-tiba ngiluan mas gitu ya jika urang mah masbuk jaga ke tukangan Kangjeng Nabi saurang eta teh nya. Nah ketika geus beres salat ieu Kangjeng Nabi ya si sahabat anu ngilu teh beurang teh ngomong kanu lain deui kuring penting salat teh Kangjeng Nabi kuring penting salat sareng Rasulullah di masjid. Nah dina waktu sapertilu waktu kaahirnakeun lain tos isya mas ayeuna sejarahna kan kitu lah nya sejarah. Nah saparantos kitu tah si sahabat anu eta nu ngilu pertama teh ngomong ka sahabat nu lain ayeuna pentingan kadua teh namahan deui sahabat teh nya namahan deui tadi saurang jadi aya 10 urang nya ngilu teh saking ngampur resepna hayangna sahabat-sahabat atona setiap Rasul midang teh hayang nunutur ae kitu nya sahabat teh ayeuna mah namahan tah tinu 10 jelema ieu nu pentingan kadua semakin menyebar berita salatna Kangjeng Nabi teh nya ya berita salatna Kangjeng Nabi dina bulan dina tahun kadua Hijriah teh semakin loba. Oh gitu anu ayeuna mah sahabat hampir eta masjid teh pinuh mas pentingan katilu teh. Nah itu. Nah terus ketika pentingan anu kaopatna ieu sahabat teh lain saleutik malah modal masjid teh mas pinuh masjid teh nya. Oh. Ya, padahal Rasul teu marentah teu ngajak. Ya. Nah, ketika Rasul di imah perhatikeun ya ka jamaah anu aya di masjid. Sahabat kami di masjid beuki loba anu salat nuturkeun kumaha cenah kitu bahasa urang beureunya. Akhirna Kangjeng Nabi teh di bumina teh teu kaluar teu ka masjid teu nyamperkeun sahabat anu salat. Ya, ayeuna kumaha sahabat aya nu diuk sahabat teh teu salat. Sarina nya sahabat teh aya nu keur ngadua anu keur maca Quran sahabat jadi teu salat kan katanya hari penting anu kaopat teu salat. Nah dari oke sahabat teh nya dari maca Quran dia nungguan Kangjeng Nabi keluar di imah ternyata Kangjeng Nabi teu keluar luar Kangjeng Nabi teh akhirna kaluarna Kangjeng Nabi teh dina sanggeus bijil pajar keluar Kangjeng Nabi nya di imah ka masjid. Wah itu salah seorang sahabat anu caket sareng Kangjeng Nabi Rasulullah Gusti Rasul ieu sahabat sadayana anu sakieu seueurna diwangi ngantosan gamparan salira eta masjid baren depan itu cek Rasul ku ngawana apa kuring nya kuring oge bahwa aranjeun teh nungguan kuring. Nah naon sababna kuring keluar di imah ka masjid sabab
sok risi rempan sieun ya salat anu dijalankeun ieu teh sok sieun turun wahyu jadi dipadukeun ku Allah itu Kanjeng Nabi kadinya apa pikiranna mah saeutanana sok sieun turun wahyu dina saat sahabat keur semangat datang wahyu bahwa salat itu dipadukeun diwajibkeun sebabna yakin kuring umat kami moal kuateun itu jadi moal kuateun umat kami lamun kudu salat ayeuna dina tiap bulan Ramadan anu waktuna lila Kanjeng Nabi teh salatna teh pabacaan ge parahnya atuh Kanjeng Nabi teh satu rakaat teh mah sasurat bayangkeun nya so urang mah sasurat teh paling surat At-Takasur nya urang mah urang mah sasurat teh surat At-Takasur jeung surat Qulhu urang mah sasurat teh Kanjeng Nabi mah sarakaat surat Al-Baqarah mah so nek kuat kumaha makana antara aya di antara sahabat teh anu geus saking tulilana ngaosan Rasul anu geus sekolah kapan kieu carina iteung teh mah cenah tongkat teh nepikeun ka kieu tah nya ngaranina teh eta anu geus nyarana teh kana benteng teh sieun ngantosan rukuna Rasulullah saking kulilana bacaan urang surat As-Samsu ge urang must nagane kieu apa namanya salat subuhnya da asa nolol atuh urang mata teh lamun dilatih besoknya sok cobaan bilanya urang pertama we paubat di Indonesia ka Arifin Mas ka Sentul keur capek bunuh di dieu teh nya nepi jam 12 ari itu teh tempo urang kudu salat tahajud itu tahajud bawaan telila dina salat tahajud teh urang teh teu eureun nyambung kana salat subuh dina nalika salat subuh wae disentul yang bari Arifin bayangkeun sok pabacaanana rakaat kahiji surat naon cing surat Ar-Rahman mah sasurat sok bayangkeun rakaat kadua surat Al-Waqiah sasurat teh ieu mah nya dan nepikeun ka jelema aya sujud nu teu sangkat deui rakaat kadua teu kuatnya beurang sok sampai ka kitu nya yo urang begitu suruh teh masyaallah ya asa nololna paham teh nya lila atuh sok dan rukuna lila sujudna ge lila pernah kasebut tilu kali sengaja ternyata di alaman buka ubatnya di Madinah aduh urang geus genda-genda kieu mah teu kuat teh salat ya umpat deui ayeuna ka Mekah di Masjidil Haram nya iman mah ngeunah babacaanana atuh ngaran Abu Rahman As-Sudeh nya wayangkeun sok imam terkenal teh di Arab Saudi nu dikenal dunia pun biang nyarita cenah eta urang salat di Madinah lila teh kunaon cenah eta salat mereka kesel teh geus mah geus teu kuat cenah da apeun di aya di lembur mah surat Qulhu urang dipakena nya itu nah Kanjeng Nabi teh kitu nya salatna teh mata begitu sahabat mah sebenarnya kata kayak istilah sunat urang akhirkeun sahur teh nya sahabat mah begitu ayeuna ka imah teh lain dahar juga urang mabok main ya naon sabab kaburuna nu cukup minum cai sagelas ya begitu cai sagelas diinum moal meh adan sok bayangkeun nya lamun makan ukur sasuap moal meh adan sakitu terus sahabat mah hanya sekedar minum sabiji buah kurma minum makan buah kurma minum semua nggak ada yang gitu itu sahabat mah saking kulilana makanya cek Kanjeng Nabi pantas lamun dia dipadukeun salat ieu umat kami yakin moal kuat depan urang ngarasa ieu nya cacang urang beurang keneh mah satos Isa urang mah nya ngalaksanakeun urang mah masih keneh loba nu teu kuat jelema mah nya nah loba nu teu kuat kondisi makana wajar mungkin ieu teh ujian mah saena teh urang teh dieuweuhkeun tarawih teh nan ujian sabab urang mah tarawih teh kadang-kadang hanya dijadikeun sebuah arena ngumpul
Ya, lolobana teh kan disebutkeun arena teh naon? Udah orang memiti wungkul lolobana tuh. Ya. Sok ayeuna pan eueuh jelema teh anu biasa sok semangat ka masjid teh anu setahun sekali ke masjid lagi lah nya. Sok ayeuna pan aduh nya gitu sok awe anu inti nu ka masjid itu sok situasi kumaha ge nya gitu tah. Nah jadi gitu begitu ayeuna Rasulullah mas dina tahun kadua ayeuna ngalaksanakeun tahun katilu Rasulullah mantun itu digentin ku saha sahabat Abu Bakar Siddiq ya. Nah gitu. Nah selama Abu Bakar Siddiq teh tah eueuh bae salat teh nya anu jiga jeung Kanjeng Nabi teh eueuh. Nah sabaraha cenah Kanjeng Nabi ngalaksanakeunana dina waktu eta? Ya sahabat menaros kalsaha Siti Aisyah. Siti Aisyah teh bojona Kanjeng Nabi anu salamina Siti Aisyah teh seorang ahli hadis. Noh, atak dina hadis-hadis sok aya wa an Aisyah ta cenanya. Nah, katampi ti Siti Aisyah radhiyallahu anha gitu. Sabab nurutkeun sejarah Siti Aisyah teh katalar hadis Kanjeng Nabi teh sekitar 2200 hadisnya. Siti Aisyah teh ulah salah. So, urang mah hiji ge nya teu katalar pan nya. So, Siti Aisyah teh katalar hadis Kanjeng Nabi teh 2200 hadis bayangkeun sok. Tah makana kehebatan Siti Aisyah teh teh bidang eta nya. Ari Siti Khadijah kehebatanna dina masalah sosial nya. Dina masalah sosial jeung rasa kacintaanna ka Rasulullah. Sagala ditamplokeun, sagala dikorbankeun harta kumaha wae gajeun sangsara. Nah itu dina kadermawananna nya Siti Khadijah mah. Gitu. Nah, makana Siti Aisyah teh numutkeun dina kitab Tijan Kanjeng Nabi teh pan istrina teh 11 mun ditikah Kanjeng Nabi teh 11 itu teh. Oh. Nah, eta teh 11 teh tangan hiji tah, gadisna teh Siti Aisyah. Ari Siti Aisyah teh putra Abu Bakar. Ya. Abu Bakar teh sahabat Kanjeng Nabi, putrina ditikah ku Kanjeng Nabi. Seolah-olah dibikeun ku Abu Bakar teh tah Kanjeng Nabi Muhammad teh nya eta putrina teh mangga Rasul tak abinyangakeun ieu putri abdi tah Siti Aisyah ditikah ku Kanjeng Nabi nya gitu. Dina saat Siti Aisyah usia 6 tahun. Nah, saya ditikah Kanjeng Nabi. Itu mas kawin umur 10 tahun untung jauh. Minta ngaringkuk tadi buian mas tah. Iya namanya. Ya ini diganggu kenapa tiap wae kan dia apa? Sok. Katanya nah itu ditaros tah ku seorang sahabat ka Siti Aisyah. Cek eta sahabat ya Aisyah kaifa sholati Rasulullah fi Ramadana cenah kitu nya. Cek seorang sahabat tadi jawab ku Siti Aisyah sholatu Rasulullah fi Ramadana ihda asyara rakaatan gitu. Itu jadi salatna Rasulullah dina bulan Ramadan teh teu kurang di 11 rakaat jeung di luar bulan Ramadan eta teh nya wala fi ghairihi ya bahasa teh salat Rasulullah di bulan Ramadan jeung di luar bulan Ramadan teh tara kurang di 11 rakaat. Ngan cenah tong ditanyakeun masalah panjang jeung lilana gitu. Ya, tong ditanyakeun da memang mah kaukur kurang lilana Kanjeng Nabi salat kumaha nya. Tapi kan Kanjeng Nabi kan ditaros ku Siti Aisyah nya sabab dina saat eta Rasulullah teh bengkak sampeana teh masa teh bengkak bitisna teh nya. Itu ditaros ku Siti Aisyah wahai Gusti Rasul akan sapan salira maksudna ku Allah teh parantos di bahasa orang terus dihampura dosa salira mah anu kalangkung jeung anu bakal datang. Tapi kunaon atuh salira mani teras-terasan teuing kana sujud ka Allah ya. Nepikeun ka salira kunaon cenah atuh mani sampean bengkak itu saking kuseuna sujud diuk dina saat keur sujud keur salat. Nah, kumaha cing malaran Rasulullah cek Rasulullah ka Siti Aisyah, wahai Aisyah, bahasana teh kitu nya, wahai Humairah kitu nya. Bahasana teh lain-lain naon beda. bahasana teh ya sok ayeuna Siti Aisyah ka Rasulullah teu wahai Muhammad
keutamaan itu. Ya tetap wahai Gusti Rasul atau Rasulullah, ya Rasulullah gitu katanya. Wahai ya Humairah, disebut ya Humairah teh sebab Siti Aisyah mah masih rada sifirna teh ya rada beureum-beureum nya semu merah-merah gitu nya. Itu mun ceurang berenun teh pantas dipanggil wahai yang merah-merah misalnya. Yang kemerah-merahan gitu nya bahasana teh gitu. Sebab pipina memang merah-merahna memang kami anu mawa sinar kecantikan sebenarnya. Lain di lain Siti Aisyah memang geus pegawaan awet gitu. Gitu. Ya. Cuma wala Rasulullah wahai Humairah nah cenah teu pantes lamun keur kuring kudu muji syukur ka Allah nya. Nah kuring teu layak cenah pikeun muji syukur ka Allah di mana Allah parantos ngahampura dosa kuring mun kaliwat jeung dosa bakal datang. Nya sok Rasulullah mas dosana geus dihampura geus yakin dihampura dosa nu geus kaliwat jeung bakal datang. Tapi Rasul masih kena getol sujudnya, masih getol ibadahnya. Hai urang mah can pugu dihampura ya. So, urang mah can pugu dihampura, urang mah tapi urangnya masih kena loba ngalalengkeun. Ya. Masa malah salat sataun sakali ya asa salat teh pakasa pangalusna we urang mah nya. Panggagahna sawa ditinggalina naon? Pakaian anu tahun kamari weutuh keneh buru-buru pake deui nya urang teh tarawih kitu nya sajadah mukena segala macamnya urang kitu mun salatna mun kuatna sabaraha 3 kali seureun kitu nya gitu. Nah jadi kitu sejarahna teh nya ketika salat Rasulullah 11 rakaat di bulan Ramadan jeung di luar bulan Ramadan itu waktuna nya eta seperti nu waktu kaina kan entos Isya. Entos Isya, entos Isya itu. Nah, Rasulullah ngantunkeun ketika sahabat Abu Bakar Siddiq. Ayeuna Abu Bakar Siddiq yang boro-boro ayeuna mikirkeun perkara masalah salat anu geus dirintis ku Rasulullah itu. Anu geus pernah dicontohan ku Rasulullah itu mikirkeun ayeuna masalah sahabat jeung umat oge ya ngarintis ayeuna sanggeus dikatungkeun ku Rasulullah anu di mana harita tergampang sabab akhirnya orang-orang kafir anu terus merajalela nya merangan orang-orang muslim yang menatap kehidupan masyarakat oge nya Abu Bakar teh beula anu maot sabab Abu Bakar mah jadi khalifahna ngan 2 tahun leuwih nya 2 tahun leuwih lalu kan sekali para ulama bahwa Abu Bakar teh dibunuhnya diganti ku Sayyidina Umar. Nah, ganti kepemimpinan pasti segala sesuatu aturan beda. Jika orang lamun ganti presiden pasti ya setiap ganti pemimpin pasti aya undang-undang mau diganti. Pasti aya diganti undang-undangnya gitu. Tah ganti ayeuna Abu Bakar terus ku Umar geus Umar. Aduh, ieu jalamannya dipikir-pikir mah cek Sayyidina Umar salat di masjid sakieu gedena tapi sholatnya saurang aya nu duaan aya nu ngadepul nya keur wirid keur maca Quran ceuk pikiran Sayyidina Umar kalintang alusna ieu sholat lamun jamaah nu loba ieu dipimpin ku hiji imam. Nah itu pemikiran Sayyidina Umar ya. Nah pemikiran Sayyidina Umar teh akhirna mah kumaha dipanggilan sahabat-sahabat lamun enak berenana para menteri nya para menteri, para kepala daerah. Nah, dimusyawarahkeun ku Sayyidina Umar. Anu akhirna mah ya sepakat setiap daerah, sepakat para menteri yen ieu salat teh urang ayakeun, urang adegeun di masjid teh kalawan dipimpin ku satu imam. Jadi dijadikeun, ditentukeun, dipilih ya diseleksi saha nu layak jadi imam ya teu Sayyidina Umar henteu nya gimana sebagai presiden namun namanya teu Sayyidina Umar naon sababna Sayyidina Umar teh orang nu cengeng nya Sayyidina Umar teh da sahabat nu paling cengeng mah Sayyidina Umar kadua Sayyidina Ali ya wani lamun ngaharupan musuh ya teu wani musuh nu ka mah pasti hareupan.
tapi cengengna eta dua sahabat teh hiji Sayyidina Ali mah lamun ngadenge adan sok ngabubuk teh ceuriknya itu Sayyidina Ali mah lamun ngadenge adan teh ceurik mah Sayyidina Ali mah nya ari urang mah lain ngalajo TV kieu we ada adan oge urang mah nya urang pewe cewek cenah anak can anggeusna gitu urang mah sadar ada turun Sayyidina Ali mah ngabubuk ceurik tanya itu nah Sayyidina Umar lamun keur maca Quran gitu di sawah aku puk ceurik Sayyidina Umar mah mata kekuatan Sayyidina Umar teh cengeng teh tak kitu nya padahal dina hal masalah nu lain waduh pawaranina nya Sayyidina Umar teh jeung Sayyidina Ali teh bayangkeun pedang pedang Sayyidina Ali nu paling hebat katanya gitu nah itu nya. Nah jadi ketika Sayyidina Umar ngayakeun surat teh disetujui ku saeb kabeh. Makana dina waktu eta mah urang ngalaksanakeun salat teh cek Sayyidina Umar teh urang ngalaksanakeun salat teh 23 rakaat ditambah 3 witir. Ya, itu dijalankeun satuju kabeh mah tadinya teh nya. Nah, itu sebenarnya sejarahna teh. Jadi urang mah 23 teh sejarah dina Sayyidina Umar. Tapi sekalipun ku sahabat cek sahabat teh ieu teh disebut bid'ah hasanah bid'ah anu alus anu teu pernah dijalankeun secara langsung ku Rasulullah ya tapi dijalankeun ku sahabat tapi kan cek Rasulullah alaikum bisunnatin wa sunnati hurafa'ur rasyidin itu nya aranjeun kudu nurut ya kana sunat-sunat sahabat kami anu hararade ya. Sebab sahabat eta teh ku Kanjeng Nabi kabeh Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali eta teh kabeh anu geus jelas dijamin surga ku Kanjeng Nabi teh teh mata pula salah nyebutkeun aya nu 23 bid'ah cek 11 sedangkan nu mimiti ngajalankeun saha Sayyidina Umar aya teu pantes teu lamun aya nyebut aya cek orang anu 11 aya bid'ah bahwa bid'ah mah kabeh ge dolalah setiap-tiap dolalah sesat setiap-tiap sesat binar cek orang 11 ya maknya aya Sayyidina Umar rek disebut kana neraka sedangkan Rasul geus dijamin surga ya gitu nah itu makanya ya antara 11 jeung 20 itu memang urang sejarahna seperti itu cenah Nabi menek 11 we yakin makanya dina kitab anu dikarangku Imam Malik dari dinya memang 11 makanya orang-orang Persis orang Muhammadiyah sebab fikihna memang fikihna kadinya ka Imam Malik kan nuturkeun 11 ya ai sejarahna Imam Malik ya jeung Imam Syafi'i bedana kieu ari Imam Malik teh guruna Imam Syafi'i ya jadi Imam Syafi'i teh berguru mas kadek ka Imam Malik hanya ketika geus beres berguru jadi beda ya perbedaan tapi dua-duanya saling menghormati saling menghargai berarti Sayyidina Imam Malik teh mah wah pinter cenah murid kami gitu ya maksudnya Imam Malik ya sebab Imam Syafi'i orang yang paling lebih istimewa makanya di Indonesia termasuk di dunia hampir mayoritas pangloba-loba teh nyata anu bermadhab ke Imam Syafi'i gitu nya bermadhabna ka Imam Syafi'i dibatan anu ka Imam Malik gitu. Tapi ketika orang memang hari masalah orang NU bermadhabna lain ka Imam Syafi'i wae ka Imam Malik dipake Imam Hambali dipake gitu. Sarua gitu. Nah, itu bedana teh gitu. Hari nu lain makana di kalangan orang NU jeung versi Muhammadiyah mah moal aya nu disebut ayeuna hukum Islam teh kan opatnya lamun di kalangan Imam Syafi'i mah hiji Quran kadua hadis katilu ijma kaopat qiyas. Ya, namun versi Muhammadiyah mah Quran jeung hadis mal aya wa ijma wa qiyas. Karena di kalangan Imam Syafi'i pasti jauh berbeda, bakal perbedaan sebab dia murni aya ngabersihkeun masalah anu aya dicontohna ti Rasul gitu. Nah seperti gitu. Jadi urang teh tarawih teh tapi lamun di sisi lain ditingali urang lamun kana kanyataan hadis Kanjeng Nabi nu tadi dinyakeun ku Siti Aisyah
Bapak Rasulullah sholatnya tara kurang 11 rakaat di bulan Ramadan atau di luar bulan Ramadan. Cing hari taraweh ayana di bulan Ramadan atau di luar bulan Ramadan. Kan di bulan Ramadan ya. Namun enak dilaksanakan 11 berarti asup nanti karena sholat naon. Sholat tahajud. Tadi sholat duha Tahajud. Ya. Yang mulai itu. Cina abdi mah da ningali situasi darurat misalkan ayeuna rek laksanakeun sesuai jeung kemampuan mata saat seperti kieu ya ibu-ibu nu sok biasa salat tarawih da model kapobat sing ngundang telepon anu nga-WA nya bapak cina abdi kumaha salat di bumi cenah ngalira mangkani cenah da bapana jarang aya cenah kumaha cina abdi mun ngalaksanakeun 11 anu teu apal mah aya 11 nah witir henteu ya nanya gitu. Nah, orang dijelaskan itu sesuatu kayak nama sholat, kan pada sholat sunat memang. Neng itu sholat oke itu nana, gitu. Jika saat darurat seperti dia, itu sholat oke itu nanaon, ya. Kan beda ke darurat sih. Misalkan ibu abadi sholat, kiatna abi cenangan 10 rakaat. Cina abi mah hayang 11, dan nomor 11 wayah nanti kudu 4 tilu. Ya. So aya enak teh anu melaksanakan 11 tapi 22 itu salah sabarna mah. Ya. Kan obat pernah sholat di hiji masjid. Pak cenah di dieu mah tos biasa. Imaman obat teh nya. Di dieu mah 11 tapi 22 apa? 22 tilu. Apa cen 4 tilu. Naon sababna urang merujuk karena hadis teh ya anu 11 22 rakaat jadi teu sesuai. Makanya urang teh kudu sesuai lamun yang 11 tahun 22 rakaat kudu 4 tilu. Asa Rasul ge kitu. 3 kali salam. Iya 3 kali salam. Jadi 4 rakaat salam, 4 rakaat salam. Terakhir tilu witir ganjil nya gitu dari ganjil mau witir. Gitu. Nah, makanya dianggap kuno urang mah nu 11 asal jeung witir maksud teh. Ya mulai witir, 11 salat ganjil. Ya ari witir mah bangsa etik na sarakaat, kaduana kan 3, 5, ya. 7, 8, 11 witir mah. Itu jadi ganjil. Makanya witir jangkep. Cenah ayeuna salat witir 2 rakaat. Sanes witir 2 rakaat. Itu salat witir mah kudu ganjil. Ya, itu makam dina sunatnya seperti gitu ya. Karena satu sejarahnya seperti itu. Dina keadaan kayaan seperti gitu mah ya situasi anu kurang enak dialami ya. Misalkan orang kira-kira orang aduh 20 tilu orang pecan mampu can apa can bisa sieun salah saya bisa belas tenang sebenarnya ya gitu. Makanya paling bacaan di 11 cuma biasa wae. Naonna bacaan saatasna al iya terus namun ningali kana sejarah mah sebenarnya nu 11 memang teu bacaan sebenarnya. Ya, tapi cenah urang di bacaan geus 8 rakaat 2 kali salam teh nek ngamaca misalkan mah dari tarawih pangaranna ge tarawih lain disebutkeun tarawih tarasaware ya. Abong ayeuna teh aya pandemi nya cenah urang lintah hayang tarawih teh da aya ya ieu cenah. Hayang kabeh itu. Ya. Udah ya cenah si corona dari hoream tarawih teh hubunganna mah lain hoream urang pan di dinya ge teu bisa urang di masjid teu bisa berjamaah sok di imah gitu. Maksudnya beda teh ka masjid jamu di imah oge nya gitu. Rugi atuh urang teh nya urang sedangkan dina puasa mah kan setiap ganjaran sholat sunat teh pahala teh wajib gitu. Karena orang penting ya. Makanya obatnya datos biasa gitu kan. Kamu kaburangan teh nya setiap jam 3 atau setengah 3 pasti ya sholatnya 8 rakaat. Ya sebab eta mah asupna 8 rakaat sholat tahajud niatna. Gitu nya. Sebab ari niat sholat tahajud mah kieu urang teh hiji sunat teh kan kudu sare heula nya. Kudu sare heula salat tahajud mah. Beda dengan salat witir. Salat witir mah teu sare heula gitu nah. Ya.
aya pandangan sebagian ulama bahwa dina bulan puasa mah sing salat tahajud. Sedangkan cek menurut ulama kalangan Imam Syafi'i mah tetap tahajud mah teu bisa eueuh. Namun seorang salat tarawih, manya salat tahajud enak tos isya bajeun teu sareheula. Ya gitu. Sedangkan sunat na oge dina hadis bae kitu. Sareheula sekalipun urang saketnya bisa sare nunutan kieu. Terus urang asup katanya nunutan tidur gitu. Itu karena sunat eta. Nah itu sejarah anu memang perlu kurang keungkap ya, sekalipun hanya sekilas sebetulnya, tapi kurang bikin menambah lebih luas wawasan kurang dina keilmuan mengenai masalah sunat-sunat anu kieu anu sering mungkin diperdebatkeunnya, tapi kan ka ayeuna kadang asa ngarasa asa panghalusna asa pangana nu penting mah urang mah salatna anu ikhlas anu lillahi ta'ala bulan Ramadan komo deui urang kudu pikeun ngahidupkeun penting siang jeung pentingna Ramadan teh memang bener pentingna urang kudu loba salat sunat ya gitu. Salat sunat mah urang mek sabarokah kuatnya bahkan kan aya anu sampai kan 30 genep rakaat kan aya tarawih nya gitu tarawih mah alhamdulillah seperti Masjidil Haram kan sabaraha 23 rakaat dan surat-suratna limparannya. Ya, makanya di Makkah aya 2 kali sholat isya teh urang teh lain sholat, balik deui. Balik. Itu Mas melalui Makkah Madinah mah. Tangke geus pentingna urang ka masjid sholat deui. Eta sholat anu disebut sholat tarawih. Urang pangkos isya teh turunnya urang kana sholat. Bahkan ke imam masuk imam belum teuing diomong teu ya. Jadi imam memakat kurang-kurang nama pakat pantas urang lamun wilayah daerah Jawa mah nepikeun ka ayeuna aya keneh anu salat 23 rakaat hanya dikerjakeun dalam waktu 60 menit. 60 menit mah teh ini. Nah, 30 menit. Ya, 23 rakaat sok aya dina ieu dina nya. Sok piralingan mah urang mainnya urang nyaho namanya iya sholat aja Masya Allah saya orang kan angus Allahu Akbar ke orang kita imam geus wae zaman saya sholatnya nya sama hate kan tapi geus sabab keyakinan seperti gitu bari jeung memang geus turun-turun hampir 500 tahun cenanya eta sholat kitu bahkan kena 100 tahun sholat dimimiti meureun nah mah eyang anu pangluhurna meureun nepi ka anak cucuna teureun kitu kamar geus memang tradisina kitu itu nya teu bisa dirobah malah justru lamun urang tos buka telat kadinya geus moal kabagean sakurang kitu nya awak salat kadang-kadang geus urang kareke urang mati imah meureun mau nyantai mah rokok sabatang ge urang cambean camaonya di jalan salat mah geus 5 rakaat sok urang barudak nu salat kitu jelas mah pirameun nih Mas itu masalahnya da bodak mah resepna kanu kitu salat teh boga bakalan aya gitu salat orang panggung ke sean aya deui geuningan dina TV mah dina film mah dina HP dina ningali salat anu panglilahna eta mah saputing jeput aya eta mah 20 rakaat bayang deui aya mun ditingali kurang Masya Allah ada budak santri kesikian ya Allah lah tambah khusus nah itu nya memang memang masalah HP orang jadi apa aja situasi kondisi kayak gitu itu jadi memang penting media-media seperti itu naon maksudna jeung tujuan penting nanti urang teh jang wawasan kurang ya kumaha salat anu saperti kieu kumaha salat anu sapertos kieu gitu nya urang namun dia misalkan dilaksanakan hayang jika nyontok Kangjeng Nabi ya salat anu lillah ki bacaan lillah kieu nah mungkin berarti bisa membaca penyesuaian situasi umat ayeuna kumaha situasi jalma ayeuna kumaha kuat atawa moalna dibawa lamun salat seperti kieu nya sadar teu lamun melatih buat kieu da yakin lamun di wilayah urang bakal ngomongkeun teh imam teh
bahkan nek kamu saya ditonggelan saya mah masalah najis naik kamar gak inget sesuatu balik deui teh katanya gitu Sepatnya kemana sempat dah? kali deui Pak selalu saya mau euy saya teh mah aing resep itu mah tuh gancang gitu kan itunya itu Anda kaubatnya bakal di pasantren mun salat kitunya al-hakum teh jadi 2 rakaateun teh Mas baheula teh. Ku guru teh teh. Jadi al-hakum teh 2 kalieun teh dipotong teh. Itu benar ya mah. Jadi mus Fatihah teh al-hakum teh 2 kalieun teh 2 kali 2 rakaateun teh. Dua salah baheula ge. Dibaca tina al-hakum dari 2 kali roh teh 2 kali surat terus al-humajahnya ilmu sangka kabeh surat itu kecuali kul jeung anger masuk ieu teh nya musyarakatna mah surat nu kitu mah nu daparan yang panjang dibagi 2 teh nya kitu baheula lagi dan bahasana nu penting mah ulah kurang di 3 ayat cenah kitu nya misalnya ayat 6 ayat jadi dibagi 3 ayat musyarakatkeun samunding ke 3 ayat tuh ada orang sok sieun aya kitu teh nya sieun poho deui urang kuliah yual kafirun aya mana tadi teh poho deui nah sieun kitu ayo we bolak-balik wala ana abiduma batum katanya wala ana abiduma batum ayo adi dinya kalau dia sadar gitu saya baca anak ngomong teh akum di nukum ya nah itulah sejarah singkatnya orang lumayan jangan nama-nama keilmuan orang sebenarnya wawasan orang dina masalah ulahate masalah Al-Quran terutama anu kudu jadi perhatian mah dina Al-Qur'annya surat Al-Mu'minun Al-Munafikun yang kudu jadi pegangan orang ayat salah satu ayat dina ayat ke-8 ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Tah itu sebenarnya mah fakta jeung kanyataannya kebanyakan manusia teh kebanyakan jalma teh nah dina ayat teh pas sebenarnya jelasnya bahwa Allah menyeru ya sebenarnya dina ayat teh menyeru tapi seruan Allah teh panggero Allah teh dihususkeun kesah kerjaan zaman iman ya termasuk orang kan orang imannya nah ya ayat teh kitu Mas makanya ayat kalimat ya ayyuhalladzina amanu hey orang-orang beriman itu bahasana teh tapi Al-Qur'an mah lamun aya ayat anu kieu pasti kalimatna artinya seperti kitu nya urang loba ayat nu kitu teh ya ayyuhalladzina amanu hey orang-orang anu beriman gitu terus pasti artinya kitu nya nah tujuan teh naon ieu ayat teh ngagoro ka urang teh nya supaya orang anu beriman teh latul hikum ulah katumpulkeun aranjeun kabeh ulah katumpulkeun aranjeun kabeh teh latul hikum ulah mopohokeun aranjeun kabeh aya kitu nya artian. Nah, ulah mopohokeun ka aranjeun kabeh, ulah ngalaleikeun ka aranjeun kabeh, teh nya bahasana kitu Pak. Anu ditafsirkeun. Nah, ulah ngumpulkeun ka aranjeun kabeh teh naon? Amwalukum, pirang-pirang harta aranjeun. Ya. Itu hijinya wala auladukum jeung anak-anak aranjeun ya andikrillah tina eling ka Allah tina ingat ka Allah ya itu nah itu sedeket fakta itu geus jelasnya nyata sebenarnya kadang jalma ayeuna nek ibadah kadang loba jalma anu disibukkeun ku ayeuna hartana sehingga ngabaikeun we kana masalah zikrullah ingat ka Allah. Terus deh, loba jalma dikasih ku Allah keturunan anak. Kadang eta anak dijadikan satu alasan, satu panghalang, ya. Bikin ayeuna zikrullah, bikin eling ka Allah. Contohna dina naon?
contohnya orang ketika orang aya panggilan orang adzan salat ya bisa orang tersibuk ngurus hartanya. Nah tapi kan ka urang ngabaikeun kan ya ngalaleikeun kan. Nah dilaleikeun ku urang teh nya. Nah namun urang misalkan sebagai pedagang jauh-jauh dagangnya jauh-jauh urang teh misalkan ngalayanan konsumennya kali waktuna sholat padahal geus waktuna ayeuna ibadahnya tuh nya cenah urang teh henteu hayang mah sholat bajamannya nu kitu henteu hayang cenah untuk sholat ka masjid itu tetarus kita maruli cenah ngadadak atuh gitu tah itu nya gogodanan teh sebenarnya ya terlambat pedagang terlambat ya gitu rasanya jam 12 karyawan keluar ya jam 3 satu ada orang boga harta walaupun urang teu banyak harta keur saeutik urang teh harta teh nya urang teh nya ditambah-tambah di urang teh kalah dipake ieu harta teh penghalang ngalalaikeun nya lah ibadah ka Allah mah sedangkeun kieu urang teh cek dina ahli tasawuf mah kieu lamun urang hayang dibere ku Allah ya lamun urang ayeuna hayang buru-buru dicumponan ku Allah tah urang oge kudu ngaburu-burukeun kana parentah Allah itu urang sok dibaliknya ai pamenta urang ka Allah hayang buru-buru dibere nya licik urang mah sebenarnya ya ai tempa Allah ayeuna marentah ka urang angke-engke nya jika urang mah kieu sok gamarkeunana ku urang gambaranna urang ya urang misalkan jadi seorang bapak ya atau misalkan urang boga bapak lamun urang aya kahayang kana jadi bapak ya barang penta kana jadi bapak ya kan urang sok hayang buru-buru menta dicumponannya nah lamun aya hese-hese nyumponan kadang eta budak teh ngadat aman ya ari amak teh rupa-rupanya aya nu amak teh budak teh ngalamun wae ngahuleng wae da kahayang teh dicumponan ya aya nu mingat ti imahnya itu amakna teh nya budak teh kusaha kahayangna teh dicumponan aya di katiruna budak teh nu ngahaja amak-amakannya moal poe dititah. Nah bahasa urang kumaha cingkana heueuh sia maneh mah ya ari kahayang buru-buru hayang dicumponan ari panitah kolot ya ai kolot nitah ya sia mah rarese kana panitah teh pira karukun nitah kitu kolot mah cenah tapi secara kana kahayangna ceuk hayang pamentana ceuk sa ceuk urang ceuk kolot kan jadi anak gitu nya. Nah urang lamun kayaknya urang kembali sadar lainnya geuningan meureunnan pangadoa urang kahayang urang pamenta urang ka Allah teh hese wae ku Allah dicumponan teh hese wae ku Allah diijabah teh doa urang teh wah meureunnan urang teh eta dosa urang teh eta kesalahan urang teh kitu nya jadi urang sadar ya Allah rumaos ka kitu urang tinggal di jama kumaha sikap urang buru-buru istighfar tapi dengan catatan istighfar tong hanya istighfar dirinya unggul tapi kudu dengan perubahan nah isu benar itunya isu benar orang moal ngalaleikeun moal ngangkengkeun karena namun diparentahkeun ku Allah karena di samping ayeuna sanksi ti Allah kan keur salat jalma contohna we kieu angkewe salat malah ya anu nah sedangkeun kan Mas ya anu ngalaleikeun we salat kan diancamnya komun utara anu lalai wae nya Allah diancam ya fawailul lil musallin alladzina hum bi sholatihim khashi'un nya narakawel tah di tempateunana pikeun jalma-jalma anu saur lalai nu lalai eta teh nah Gusti Allah di rumah lalaikeun kana ibadah salat urang begitu urang mengadan minimal urang kudu tuturun sabab rugi lamun memang urang teh kitu makana pantes lamun jelema di Makkah mah geuningan atau di Madinah
lamun keur adan nepikeun ka urang keur leumpang mas ada didupak atuh soalnya ya restoran geram untuk didupak ka urang teh bakat ngelumpat ari urang ngalumpangna biasa ada adan kene cek urang teh kitu nah orang-orang batur mah ngadupak ka urang teh lumpang ka ketua malum di leuweung gede naon sababna sieun amaina teh kabagian salat kautamaan salat berjamaah gitu nya jadi urang mah nyantai we nya gitu dan bae da kayak aya deui berjamaah mah panama kitu nya nah lamun keur salat medali Mekah jeung Madinah lamun kira-kira urang aduh keur leumpang komat teh nya urang enggak saat dina saja ada hamparkeun ya atau saja dah meuletik eta nya urang teh ieu kan di dinya keneh gitu sebab aya nepi ka ditu ge anger mah kamu di dinya we itu nya be jadi kalau di jalan masih tabrak mobil nah itu ibadah ini tengah tol mah makana urang dibere harta ku Allah walaupun disebutkan banyak itu sederhananya dan memang si kabeh oge nya urang loba jeung saeutik masalah nah itu memang keadilan Allah nya geus keadilan Allah mah eta teh masalah ai urang mah pan urang mah nu disebut adil teh sarua kan nya bahasa urang mah ya nu disebut adil teh kan urang mah sarua tapi mun Allah mah lain adil teh lain sarua nya an buktina contohna we kieu dina pembagian warisnya sing menurut Allah kan kumahnya pembagian waris teh ka urang mah lamun awewe cek bahasa nama sa aisan lamun laki satanggungan siksa surah Allah ai cek manusia mah kan tetep kudu sarua makana loba zaman kiwari mah awewe ge ngotot urang ngomong ai mah cenah sarua anak nya tetep ai mah cenah kudu sarua tuh kudu sarua sia urang mah nya mah sarua anak bapa nya urang dibere sakitu cenah teh cek anak awewe nah tapi munggu Allah mah adilna seperti kitu bagi orang nu mempunyai harta contohna kieu kita si awewe teh kawin ya otomatis kawin kan kana laki lamun si lalaki ieu boga harta pasti pembagian teh bakal kitu sarua deui satanggungan bagianna ti ditu teh jadi rata so ya lamun urang ayeuna si lalaki misalkan anak lalaki kawin ka awewe anak sahawe misalkan pasti si awewe teh kaboga kabagian teh sabaraha ya saaisan ya da ieu lalaki jadi anggar 3 mas misalkan kabagian sarua rata nya tuh lamun diudag gadinya mah ya itu nah nya bagian boga harta seperti itu nah itu gambar teh itu adil da adil urang cek pamarentah adil cek manusia mah cek pamarentah mah adil teu sakitu rata we geuning mah nu penting marukun anu penting mah ayeuna balager teu aya kagorengan antara dulur jeung dulur halus ajaran Islam teh eta ge sarua gitu nah jadi urang boga harta nya atawa jadi urang naon mopokeun ngaralekeun kana zikrullah eling ka Allah nah di hartanya harta teh amanatnya titipan kaduana antikrila wa auladukum jeung anak senawi mah lain teu ayang tiga batur ngaji lain teu ayang aya mah salat ka masjid budak kawinnya geus dipitnah anak dari informasi geus dipitnah kawinna teuing ka budakna cacing budak tang budak bisa ngomong mah saya tadi ngang aing gitu aing mah teu naon pe kontak naon aing mah dibawa gitu naon cek budaknya nah teh naon budak bisa ngomong kan gitu nya jika urang kayak pas dihadirkeun ye nya urang di hadapan Allah jeung setan jeung iblis nya urang teh dihadirkeun kieu teh nya ditanya kunaon maneh teh malaikat kana ibadah sadeun kami teh geus janji ketika aya dina alam rahim teh ketika anjeun ditanya dina alam rahim teh bahwa kami teh ana rabbukum ala kami teh pangeran anjeun bahwa anjeun teh nek ibadah ka kami nya nek ibadah ka kami tapi kunaon anjeun ketika anjeun geus aya di alam dunya anjeun teh ibadah kumaha cek eta jelema nya cek eta jelema kumaha Gusti abdi teh sanes hoyong ibadah abdi teh rumaos abdi teh ngalaikeun ibadah tah lalaina abdi ibadah teh
karena gara-gara si ieu tah nunjuk tah kasih iblis tah urang teh Mas nunjuk kasih iblis ya cuma walar si iblis nah di dinyambut nyalahkeun kuring ya cek si iblis tah kuring mah sateu kudu nyalahkeun kuring pan di dinya ge anjeun geus nyaho geus apal anjeun teh Allah teh geus ngacatatkeun dina Al-Qur'an ya inna syaitona lakum aduwwun mubin cek saha cek si iblis Allah kan geus nyarios yen kami teh setan teh aduwwun musuh anjeun anu nyata nah bet anjeun nutur wae ka musuh atuh nah tuh cek saha cek si iblis berdebat Mas urang teh di hadapan Allah teh setannya urang nyalahkeun ka setan setan nyalahkeun ka urang ya gitu kalau setan memang baik juga urang ngilu ka penjahatnya urang nuturkeun maksud urang nek ngilu ada urang cenah geus ieu balik ka itu kade urang geus teu ieu cenah geus nuturkeun ka mana cenah proteh jiwa waktu bisa ngalahkeun kejahatan anu pangguna ditanya anu pangguna ditewak teh saha cing lain ieu penjahat anu unggulna lain urang pangguna teh urang mah kana diajarnya kana diajar ditewak panggeulana ditanya Pak cing ditanyana kumaha urang polisi tanya enggak ane kunaon maling eta misalkan cek yuda kumaha jawabna nuhun ane kapaksa henteu ada abi ngiring ka si itu cenah abi jadi camat ku si itu nah beunang si itunya ditanya barengan duanana nah bener maneh ditasieun teu da sieun nu ngilu ka abdi mah henteu urang panitita ku naon beuti dinya ngilu ka urang atuh tuh ya ayeuna mah asup ka penjara duanana teu bisa kumaha geus kitu mah nya gitu sabab ngalakukeun sabab kejahatan tah jadi urang sebagai anak urang boga anak menjadi pengalaman sebenarnya bisi urang ke mata urang boga kudu boga saling pengertian teh antara suami istri teh gitu saling pengertian ketika ngajarkeun ibadah suami misalkan beri contohkeun ke Rasulullah kudu ka masjid persilahkeun ka masjidnya gitu urang mah atuh budak ya budak mah berenang istri yang kudu siap sama lama suami ke masjid gitu ya itu orang itu saling pengertian nanti gitu jadi ulah sampai ngalalaikeun urang karena masalah eling ka Allah waman jeung sajama cenanya ya yap alu tah anu migawe eta jalma teh dalika kana eta pagawean eta pagawean teh maksudna mah katumbulkeun ku harta katumbulkeun ku anak nya apa ulaika mangkari eta jalma-jalma teh hum ari eta jalma teh anu karitu teh al khosiruna eta jalma teh rugi gitu. Rugi jalma kitu teh Mas cek Allah nya juga untung eta dagang tapi kapok kana harta kana sagala-gala katumpulkeun ku harta nepi ka ngalaleikeun kana ibadah saya ku sibukna ngarahi harta tulu-tuluyan ya. Untuk cek dunia mah nya so ya untuk cek dunia mah kumpulin ngambek ya untuk cek dunia mah oh banyak orang mengarai keuntungan situ gedena tapi cek Allah mah ternyata asupna al-khosirun yang mana rugi no gitu teh lah dia untung asal orang miskin lain rasa mangilosor bakti ya orang teh asup jelema rugi sabanana teh nya kitu deui ayeuna urang ka anak katumpulkeun ku anak wah ieu mah urang teh lalai kana ibadah cekeun kana ibadah eta ge masuk karena kalimat al-khosirun jangan urang rugi rugi di dunia rugi di akhirat paling penting nya urang aduh baelah nu penting mah cari dunia we urang teh sing di akhirat pakeun baelah kumaha aja mah kitu nya ya zaman kitu dunia sementara akhirat selamanya berarti tak urang mah nganilai jelema kan ya kade nya urang termasuk berjelema anu dibere kesederhanaan tanya ku Allah ningali jalma nu kaya nu beunghar urang ditinggali mah doh cing kumaha eta jalma teh masalah ibadahna ka Allah nya lamun aya harta loba ibadahna lalai ibadahna kadang-kadang naik kadang-kadang rugi nya rugi asa percuma cuk urang teh nya kitu ya tapi jalma-jalma kadang-kadang
kuboga nu kitu teh loba nu kitu teh asa ngarasa pang aingna kan ya menjama asa pang wah sehingga kan udah ahli ibadah ge nyepelekeun zaman loba harta gitu mah nya itu dengan rasa mereka beruntung di dunia. Nah itunya tina eta ayatan janten bahan terjurang sebenarnya ini dina saat watawasaw bil haq watawasaw bis sabr siri wasiatan nya dina jalan hak jeung dina jalan kasabaran gitu wal asri Sadaqallahu azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Waj'alhu lana hujjatan